Sebab nu dikejar selama ayeuna hirup nepi ka akhirat nepi ka yaumul kiamat cuman satu, eta bakal ngalemahkeun, bakal ngahancurkeun kana amalan nu geus dijieun salam eta jelema jeung kolot. Tong ngalepeuskeun patok anu geus dijieun ku kolot. Syukur alhamdulillahirabbil alamin. Naon anu geus dibikeun ku Allah ka urang tarimakeun dengan rasa hormat ikhlas lillahi ta'ala. Aya kumpulan anu sangat bagus, sangat berarti, sangat bermakna. Artinya ini tali silaturahmi ini jangan sampai putus. Jangan cuma karena ada acara seperti begini saja. Ya. Ya kebetulan sekarang ini kita kumpul ini mungkin ada sesuatu yang akan direncanakan, yaitu merencanakan, mempersiapkan strategi untuk nanti keberangkatan umroh besok yang malam Jumat. Jadi siap siaga semuanya, jangan sampai nanti belepotan kita. Ya, ada yang jagain tamu, jagain kendaraan, yang jagain jemaah bagaimana. Ya, itu persiapan, mudah-mudahan dengan persiapan seperti ini kita sigap, karena orang geus biasa sebelasan atau seberasa jadi mesti baku deui nya teu kaku deui, udah biasa, udah siap gitu. Jadi geus boga masing-masing, cuman mungkin karena ada yang belum tahu ya, jadi kita ajakin untuk bergabung gitu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Semua siap, sudah siap kan? Udah siap ya? Siap. Jadi ini bukan cuma sekarang saja, ini mungkin akan terus menerus begini. Insya Allah ini seperti begini itu akan terus menerus. Bukan ini aja, bisa sebulan sekali, mungkin 3 bulan sekali, 2 bulan sekali, 3 bulan sekali, mungkin bisa 2 minggu sekali nggak jadi masalah. Tapi perlatihan kieu ini memang harus dididik, harus dilatih terus. Karena kadang-kadang orang sok poho, terus sok poho karena kewajibanana. Ya bayah ada aya nu sajian itu ketemu nang gitu, itu bertanggung jawab kepada apa yang sudah ditugaskan di situ gitu ya. Jadi cek kamari teh abdi nyarios tong ngalepeuskeun patok anu geus dijieun ku kolot, tong miceun patok anu geus dijieun ku kolot. Jadi mana-mana ngalepeuskeun patok anu geus dijieun ku kolot keun aya dipinahkeun teh jadi masalah, bakal katinggal deui pinah ke ieu mah dialungkeun. Tah di mana-mana urang butuh ku patok eta nu dijieun ku kolot ya, bakal kelimpungan ku sabab dipicieun ku urang. Jadi artina kieu tong ngaluarkeun, tong miceun aturan anu geus dijieun ku kolot, sehingga urang pada akhirnya kelimpungan, kelinglungan, kepusingan, yang akhirnya bakal urang linglung sorangan gitu ya. Gitu. Jadi anu geus ditunjuk ku kolot kitu-kitu. Matak cek tadi dina sore Wahabi teh lain anu anti jarah hungkul. Ya. Wahabi lain anti tawasul, Wahabi lain anti maulid. Ya. Jelema anu kurang taat, anu kurang hormat, anu teu percaya kana karamat kolot, teu percaya kana karamat guruna, eta Wahabi. Terus ngan teu meles ngaranna kitu nya. Wahabina satengah gitu. Jadi lain Wahabi teh nu tara maulud hungkul lain nu tara maulud hungkul, lain nu tara sholawatan hungkul, lain nu tara jarah hungkul, lain nu tara tahlil hungkul. Tadi antara Wahabi teh anu kurang taat kana jadi kolot, ku sabab teu percaya kana karamat kolot, teu percaya kana ijabahna doa kolot, eta ge Wahabi. Wahabi eta jangan masalah. Cuman Wahabina beda jeung Wahabi nu meles. Ulah sampaikan ka urang asup kana kategori eta. Itu ya. Apa yang direncanakan tadi udah disiapkan masing-masing, siap. Nah, jadi yang geus boga tugasna masing-masing kabehanana itu teh harus tanggung jawab. Naon anu geus ditugaskeun jeung dituliskeun jeung aya catatan dina eta catatan tadi eta kudu bertanggung jawab pisan. Jeung di mana-mana hiji tempat kolot keur keluar,
kolot nak aya kepentingan keluar tina tempat kudu leuwih sieun leuwih keung leuwih taat leuwih tertib leuwih tanggung jawab. Jadi tidak ada yang katanya berleher-leher baeda bapana kayak kedeueuh. Eta geus suul adab eta. Eta bakal ngalemahkeun, bakal ngahancurkeun kana amalan nu geus dijieun salam eta jelema jeung kolot. Eta. Bakal ngaleburkeun kana amalanana eta jelema koma santri. Jadi hati-hati gitu. Kudu leuwih sieun leuwih keung ketika orang tuanya lagi ada urusan keluar dari tempat. Jadi tempat itu tetap harus dijaga 1 kali 24 jam jangan lengah. Walaupun tidak ada apa-apa di tempat itu. Tapi tanggung jawab. Ya. Komo deui ngaleos teh pupuh jangan keluar dari tempat itu tanpa ada izin dari orang tua. Sanajan sajengkal pun dengan alasan mau menolong orang. Dengan alasan apapun, tong ingkah sajengkal oge ngajadau di dinya ke tempat. Eta artinya patuh. Gitu ya. Jaminanna keur jelema nu patuh kanu jadi kolot lain di dunia hungku, akhirat meunang. Gitu. Jadi naon anu didongengkeun ku abi kamari. Nah, aya hiji guru anu ngonang ka santri-santrina. Aya 8 urang anu dionangna diantaranya. Nu 8 datang kabehanana. Nu hiji henteu ka mana si eta ditanyakeun. Oh cenah eta mah nuju ngabantosan ibuna cenah aya kapentingan cenah naon. Gitu. Ini geus beres datang deui si santri nu hijina eta datang. Kunaon kemari maneh teh datang di onang ku kula di digoroan ku urang cik ku urang ge yang onang ku dewek maneh ka dia digoroan ku urang alasan berbagai macam A B C D E F G kumaha cik guruna moal pek bae tah keur maneh mah urusan dunya mah meunang pek bae kan lamun urusan akhirat mah hampura cik guruna teh jadi teu bisa ngajamin tah guruna oge sampikeun ka kitu bisa eta si murid nyalampetkeun inung bapana ku taatna eta murid kanu jadi inung bapana kanu jadi guruna bisa nyalametkeun inung bapana ulah tibalik ya. Ade ya. Jadi lamun bebarengan jeung urang mah tong nyebutkeun aduh leuleus aduh tunu aduh capek aduh lelah itu sebagian daripada ngaji ku sabab hirup mah nu teu capek da kudu capek dina naon coba dina ngajalankeun kaalusan dina ngajalankeun ngajaga diri dina ngajalankeun keikhlasan kalilahan hate kana naon nu geus dibikeun ku Allah ka urang sakabeh. Jadi selalu bersyukur aya syukur alhamdulillahirabbil alamin untung urang masih bisa ngariung jeung modeki alhamdulillahirabbil alamin syukur alhamdulillahirabbil alamin. Coba lamun urang ngariung jeung Yahudi kieu teu kumaha coba pasti pikiran ate keur ngahancurkeun jelema. Ta ieu mah kita urang babarengan kabehanana urang bersatu mata rantai ngadoa ka Allah urang neangan ridho Allah. Carana kieu, carana ngariung. Leres. Sik tilah kapek dek kumaha bae eta maneh rek neangan ridho Allah mah loba pintuna lah kumaha mah dek salat tahajud dek ku sedekah ke. Biasanya dek ku nyaring peuting dek ku dikir dek baca shalawat itu terserah loba sebenarnya namanya neangan ridho. Ku sabab ridona Allah teh lain tina hiji perkara wae datangna. Loba. Kitu ngadoakeun batur, ku tanaga dina kaalusan. Ku harta dina kaalusan. Ku puasa, ku nyaring peuting bari wiridan ngadoakeun jelema kabeh. Enggak ada ruginya ngadoakeun batur. Eueuh rugi untung terus. Rugina beda jeung dagang ka jelema. Dagang ka Allah mah dibeli rek alus komo, goreng ge dibeli. Untungna wah leuwih nu alus untungna gede nu goreng untungna gede gitu beda model modelnya anu alus mah untungna teh modelna alus
untung nanti aya nu goreng mah ngadoana aya untungan ngan modena rada goreng gitu. Jadi cek abdi ge geus datang ka dieu mah abdi teu penting teu kudu sare teu kudu wiridan wae datang ka dieu teu kudu puasa wae tah ieu lain masalah itu nyaeta nu penting mah hate ngingareup hate ngingareup gitu ngingareup ka kolot jeung tanpa instruksi apanya teu kudu make instruksi lagi ieu direct ini otaknya sudah jalan sebelum ada instruksi teh udah langsung gitu otaknya udah jalan apalagi instruksi tapi lamun selalu kudu diinstruksi wae da urang teh lain robot lain komputer jadi kudu dicetrek-cetrek ka kana hirup cetrek ka kana loading gitu. Jadi artinya nggak punya inisiatif diri orang sorangan masing-masing untuk meringankan pemikiran beban yang orang tua sekarang lagi pikul. Gitu. Jadi instruksi terus, udah digoroan terus. Nah kayaknya yang begitu mah hasil ngan lila. Beda jangan cet gitu cekatan. Eta mah gancang cepat interaksi nanti gitu. Ini juga saya ngasih instruksi seperti begini jika kiai. Nah ini harus sudah sikap semuanya. Aku bagian ini dan itu tanggung jawab tidak boleh pergi sebelum itu selesai. Jangan akan bayar lagi selesai. Sebelum tuntas saat kebehanana. Nah udah gitu semua udah beres kumpul lagi. Bagaimana tadi sukses enggak? Tinggal gitu. Kumpul deui ulah berang ubah itu salah. Jadi setiap ada kumpulan seperti begini setelah melakukan pekerjaannya kumpul kembali. Direvisi apa yang kurang. Apa yang perlu dibenahi untuk nanti ke depan. Ayeuna mah kieu teuing bulan-bulan hareup tuluy. Urang ayeuna mah sakieu. Nya, tapi geus diganti ku anak urang mah engke leuwih teh kieu. Gitunya diganti ku anak orang mah edan jelema gitu we guys mesti bisa main-main deh gitu we mudah-mudahan ya kita dikasih umur yang panjang bisa menyaksikan tong ngomong tong ngadenge urang mah da jelema tong ngadenge omongan urang mah jelema ngan inget ucapan urang inget we ucapan urang gitu ya inget omongan urang baik tadi nggak diingatkan, abah teh beul teh ngomong kieu. Terus, dan ini juga motivasi kepada kita mudah-mudahan anak orang jeung anak orang kayak ngahijina teh bersatu. Jadi terlepas tetap anak orang jeung anak orang. Cenah anak putra Pak Acong jeung anak saya, jeung putra Abi semua jadi nggak lepas dulu we gitu ganjaran teh ngocor pahala teh ngocor kudu ditarik gitu. Mata rantai terus tidak terlepas. Kalau melepas gitu mau jadi bahaya. Bahayanya teh ngelepaskan patok teh tadi. Ulah sampai ke gitu. Jadi kita belajar sama-sama da urang teh alus can ngarasa alus, urang bodoh, urang teh bisa nanaon. Ngeus teh can pantes sebenarnya mah urang jadi nu kieu, can pantes jadi ngan ieu mah urang diajar babarengan susuganan. Susuganan aya nu bener, susuganan aya nu benerna. Ketika ada yang benarnya oke, kita rapihkan kita jalankan, tapi ketika tidak kurang benarnya dirapihin gitu. Jadi saling ayeuna Mang Deni bisa naon, orang bisa ieu, ayeuna Pak Acong bisa naon, bisa ieu hijikeun tuh jadi bersatu. Oh saya Pak Adin ada yang kosong, saya ada yang isi, satuin gitu. Jadi semuanya kompak itu kekompakan itu enak ketika kita kekompol. Kalau kompak itu gerombol belah sini, gerombol belah situ, gerombol belah situ. Jika masjid di komplek mah gerombolan, curug di juru, buru di belah kidu, buru di belah kali. Tapi eta kabehanana pada gerombolan kobe hungku, kokolot bagong gitu. Banyak coba, bener nggak?
Nah, kita di sini nggak usah bergerombol bersatu. Ketika ada yang kurang, ketika ada yang memang kurang paham, tanya kalau lebih paham, kekurangannya apa, kudu kumaha, tinggal disiasati. Sikep pokoknya mah sikep. Urang geus karolot kitu karena urang biasa lain bulan-bulan atau yeuna acara mun ayeuna acara bebulanan teh lain bulan-bulan geus teu kudu. Pokona dari mulai sampai beres teh geus ulah merit beresan geus. Setungtung ayeuna urang masih kana di dieu aya kana tumpu buru hayang balik can beres mah. Beresin semuanya, rek kolot rek budak sampai selesai. Sampai jemaah itu senang. Tong juga tamu ber ka dieu. Nah, itu kan teu halus gitu. Ngerti tah itu juga sebagian daripada ngalepaskeun amalan eta teh. Aya meunang amalan tapi ngalepaskeun seolah-olah ngalepaskeun tanggung jawab gitu. Aya disebut model kieu pan urang geus ngahiji ki berarti oh ieu urang kudu beberes tidak urang mah selain tamu deui. Ulah sorangan gedug si eta kene gedug. Teu rugi eta keur jelema eta mah gedug tuluy berarti bakal meunang berkah keur jelema eta. Jadi ulah anu berat-berat, anu capek-capek, anu ripu-ripu, anu senang-senang, tah eta teu alus. Eta teh kurang miskomunikasi, jadi kurang bersatu. Kurang. Anu ngatur senal, tah ulah sampaikan ke atas senal tamu leungit. Tos, jangan sekali-kali ada tamu yang datang ke sini senalna leungit. Bukan masalah senalnya. Ngerti enggak? Masalah ketidaksopanan itu orang yang mengambil soal senal batur. Itu tak goblok gitu kadang-kadang loba anu kitu dirapihkan sedemikian rupa serapih mungkin itu senal itu ngajajar ciga nu dagang senal ibu-ibu ke belah mana datang laki-laki ke belah mana matulah di sarua ya pokoknya tidak ada satu yang mengecewakan orang banyak. Jangan sekali-kali mengecewakan orang yang banyak, betul nggak? Kita harus benar-benar sikap benar-benar seolah-olah kita mengenalkan ini, kita mengenalkan tamu Allah. Tidak sia-sia Anda mengurusin orang yang seperti begini, kita mengantarkan tamu Allah, kita dapat berkahnya lah. Mungkin saja kita juga bisa ke bawah ke situ. Mungkin saja kita juga bukan mungkin saja, kita harus punya niat pengen ke Mekah. Punya nggak niat? Pengen nggak? Pengen nggak? Amin ya rabbal alamin. Kabul. Mudah-mudahan kita dipanggil sama Allah secepatnya untuk bisa berziarah Mekah Madinah. Ya, dikasih kemampuan sama Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bukan karena mampu, kalau orang mampu mah banyak, yang punya duit banyak, tapi yang dimampukan untuk pergi ke tanah suci ya susah. Itu aja. Dan mudah-mudahan kita berdoa semuanya, mudah-mudahan itu ya Allah kabulkan saya semuanya yang hadir di sini, yang belum hadir di sini, yang tidak hadir di sini, siapapun orangnya ya, umumnya muslimin muslimat, mudah-mudahan semua kita bisa ke tanah suci. Apalagi saudara-saudara kita yang biasa berkumpul setiap sebulan sekali di sini. Itu semuanya kita berdoa semoga semua bisa ke tanah suci. Amin. Gitu. Ya. Supaya kita juga bisa datang ke makamnya Rasulullah berdoa. Gitu. Saha yang menang syafaatnya Rasulullah. Jadi saha-saha jelema anu geus datang ke tempatnya makam Rasulullah itu wajib menang syafaatna. Jelema itu hayang itu datang ka Mekah berarti teu hayangeun menang syafaat. Gitu. Sebab nu dikejar selama ayeuna hirup nepi ka akhirat nepi ka yaumul kiamat cuman satu syafaatnya Rasulullah. Ketika syafaatnya Rasulullah kita dapat dari Rasulullah, insya Allah selamat. Jadi kan saya juga nyuruhnya sholat isya di rumah dulu, terus sholat itu dulu, sapar dulu di rumah masing-masing. Setelah itu silahkan Anda mau berdoa di masjid masing-masing atau minta didoakan ku kiai masing-masing di rumahnya atau di masjidnya. Jadi tetap mereka harus sholat sapar dulu di imahna masing-masing duaan namun sorangan di imah. Setelah dari situ keluar kemana mau didoain dengan di masjid siapa atau dengan ajengan siapa masing-masing terserah. Setelah itu perginya ke sini di sini. Nah, nanti di sini berdoa, salat lagi di sini, salat untuk kepergian dari sini. Kalau misalkan ba'da isya itu lebih enak Pak ya. Ba'da isya.
Ada Isa. Jadi kita kan bisa berdoa dulu, bisa baca rotib dulu, bisa dikir dulu. Jadi lebih luas. Nanti di plot itu saya kasih ke kamu jam segini harus bisa kumpul. Kusawab ini waktu beda deh jeung waktu rek nonton Persib. Gitu. Ulah nonton Persib makan sok aya tepat karena waktu. Iya tepat ibadah mah tepat waktu kan jadi karunya kabatur gitu. Saya pasti tegas gitu. Jadi ini Mas Yamu udah siap ya? Siap semuanya siap? Siap. Ya. Dan semuanya harus punya wudhu. Ingat, tidak boleh tidak punya wudhu. Supaya orang keberkahan. Teu meunang teu boga wudhu. Walaupun kita dalam lain acara, orang ngalatih kudu tetap boga wudhu. Rek masang bata, rek ngaduk, semuanya harus selalu menjaga wudhu. Gitu. Itu ibadah kecil dulu ya, disiplin boga wulu we rek ngaduk rek ngayak rek ngajingjing roda ngajingjing bata gitu kabeh kudu boga wulu setiap karena orang bekerjanya mengerjakannya di tempat anu boga wulu di tempat bebersih itu jadi sehati kita selalu terjaga tidak ketika kita disuruh ngaduk teu ama disuruh ngayak kesik teu ama udah beker boga wulu. Udah kalau udah cukup semuanya cukup menjajo semuanya cukup ini semuanya cukup ya mudah-mudahan kita disehat ya pada waktunya dan mudah-mudahan kita dikasih kekuatan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan harus yakin karena kita mau niat kebagusan mau niat menjalankan sesuatu yang bagus yakin Allah bakal mere kekuatan tapi orang tuh yakin mau dibere kekuatan kusabab urang namang gitu jadilah mau ngelakukan perkara mah urusan dengan Allah mah kudu yakin bulu bisa belagadeg atau kudu mamang lamun mamang tong ngarepkeun hasil ya tong ngarep rokok datang ka hareupeun gitu mamang laras teu jadi latihan kita menghidupkan hati kita latihan membiasakan kita begini untuk apa coba? Untuk kita juga tetap hidup nanti setelah kita pun tidak ada tapi tetap hidup apanya? Hidup amalnya yang pernah kita lakukan jadi akan orang ingat kepada apa yang kita lakukan semasa kita hidup itu jadi doa sanajan sagede kisah sawi ketika kita berbuat baik bakal ingat aja lemah kok mau segede gunung bakal ngajegir ka dia ketinggal itu wah iya ini kebaikan ka aing baheula tuluy bakal ingat seperti bagaimana seperti kebaikan Rasulullah yang diberikan kepada kita ini ya benar enggak yang menjadikan kita punya akidah yang bagus kan terus ingat dengan apa kita ingat baca sholawat terus yang banyak tuluy tong nyebutkeun capek tong nyebutkeun leuleus gitu terus we diputer maca shalawat bake dikit teu kudu make nyebutkeun lelah ku sabab naon urang butuh ku shalawat nya Rasulullah mah teu butuheun shalawat urang nu butuh semua alhamdulillahirabbil alamin ya mudah-mudahan kita sehat dikasih sehat pada waktunya saya juga minta doanya biar saya juga sehat bisa melaksanakan ibadah dengan bagus. Teteh juga doain sehat. Terus jemaah yang mau pergi ke tanah suci semua dengan 42 orang sehat semuanya. Gitu, supaya dia bisa melaksanakan ibadah umroh dengan tertib. Itu ya. Mungkin segitu ya. Gitu jadi menuhun alhamdulillah terima kasih atas partisipasi nasadayana sudah meluangkan waktu untuk mengatur acara yang saya di sini urang di dieu kabeh di dieu keberkahan untuk kita semua. Mudah-mudahan tempat ini juga berkah. Anak-anak di sini juga berkah. Jadi sangat saya terima kasih sekali kepada waktunya sudah diberikan untuk mengatur orang seperti saya ini, orang yang bodoh, orang yang tidak tahu apa-apa, orang yang hina hina-hinanya. Mohon maaf lahir dan batin. Ketika ada kata saya yang salah, terima kasih sekali lagi atas apa yang Anda berikan, kesiapannya, kesiagaannya.
mohon maaf sekali lagi lahir dan batin, jangan sampai ada cek bahasa matong aya gantar kakaitan lah, dicuparkan dilubarkan beda lillahi ta'ala, lillahi ta'ala itu lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, amin. Ketika lillahi ta'ala, amin, qabul. Amin. Itu ya, cukup sekian, mungkin saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.